La ilaha illallah pangutama pikeun eling asobar kabetul kita ridho ai abi loba dicarekan. Itu. Nah, maka urang bisa bener teh nyaeta urang di balik layar. Di balik layar dalam arti ketika tidak ada orang lain yang melihat. Cik Sayyidina Ali, urang anu sabenerna nyaeta urang keur sorangan. Nah, kusabab kitu teras we urang evaluasi diri gitu di antawisna ngalaksanakeun naon anu diperintahkeun ku Allah jeung anu dicontohan ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta janten nu tanggung jawab ka janten bojo ka kulawargi gitu pan eta sunah Kanjeng Rasul. Jadi memeh hayang dua teh geus eta omean tah bahagiakeun gitu. Sarua eta ge amal hade. Maka bahasa guru-guru urang mah pan anu awon tong digentos gitu. Agus, nu awon tong digentos dandosan, da ieu mah hoyong gentos mun anu awon teh. Tah sunah junjunan mah kitu, memperbaiki lain mengganti. Ai tambah mah teu naon. Tambah mah da teu diganti, Bang. Itu udah ieu mah diganti padah nu ieu goreng. Engkena cantang tuh mun anu alus teh. Engkena teh kitu deui. Ai nambah mah nya hade. Goreng piceun. Hah? Ini be. Jero ekon. Nah, janten tambah gitu. Ayeuna ieu hakikat hirup gitu di antawisna ku Allah tadina urang nyalira. Teras jadi gaduh bojo, teras gaduh putra. Pan secara hitungan mah jiga dibagi-bagi, boh dina harta dohir, boh dina nanaon gitu. Tapi geuning pada buktina ku Allah teh gitu. Ente jadi eueuh, bahkan jadi loba. Dalam arti tong hariwang teh ya gitu. Urang tadina teu boga piring, geus kawin pan jadi boga. Teu boga senok, teu boga gelas, teu boga kompor gitu. Jadi boga. Sabab naon? Janji Gusti Allah. Anjeun keur sorangan rezeki anjeun jang sorangan, anjeun keur duaan rezeki anjeun jang duaan, anjeun tiluan opatan limaan genep. Terus teh engke pan secara syariatna budak gerde dikawin, tinggalkeun hiji-hiji budak teh. Tungtungna jadi duaan deui jeung pamajikan teh. Nya, kan gitu. Jadi siklus kehidupan urang teh kitu teras. Nah, maka urang tong ngahariwangkeun teh kitu da eta mah urusan Gusti Allah. Gusti mun abdi boga budak kumaha? Mun dua kumaha? Mun tilu kumaha? Loba hariwang we. can kawin Komon mikir can kawin mah deh. Ayo geus kawin mah teu naon mikir kitu teh. Paling ge mikirkeun Gusti ka mana jalan ieu rezeki abdi di mana disimpen ku Gusti. Ai kitu mah teu naon. Gusti ge budak kawin mah santri. Halus. Itulah pemajikan apa? Aya. Mikirkeun mah santri. Jeung eta sunatullah gitu. Sunatullah teh kumaha? Supaya urang tong eureun mikir. Tong eureun mikir teh kumaha? Urang geus nikah gitu. Kolot makan angger we hariwang nanyakeun geus dahar mican, nganteuran dan lain sebagainya. Tuluy engke mun boga budak nanyakeun incu kumaha. Nah, dalam arti oh geuning kieu rasana jadi salaki. Engke geus boga anak kieu rasana jadi budak, kieu bingungna, kieu susahna. Jadi urang teh tong eureun mikir dina hirup teh isina mah kitu, Ban. Karasa ieu. Gitu. Tuluy teh ayeuna pamajikan boga kahayang duit keur eueuh. Kolot aing mah baheula. Oh, berarti kieu ya. Nilaina teh kitu. Jadi tong eureun mikir gitu. Boh dina hirup kahirupan, bat nahan dina ibadah anu mahdoh atawa dina ibadah nu goer mahdoh. Tuluy teh engke budak gering, karasa panikna teh, riweuhna teh. Komo mun teu boga duit hinjeum ka ditu ka dieu dan lain sebagainya. Dalam arti urang tong eureun mikir jeung tong mopohokeun jasa nu jadi kolot. Kitu intina mah, Pan. Budak gering piraku atoh kolot edan berarti begitu mah. Dapat wah panik benernya, itu panik dan lain sebagainya. Meureun da can digil budakna ge can ngasaan gitu boga budak teh kumaha. Nah, kan paling tidak urang pun bisa berpikir gitu bahwa intina ieu urang sadayana ku Allah diciptakeun tong eureun mikir. Engkena mikiran kalakuan budak nomor hiji kieu. Urang berarti sifat urang. Nu kadua kieu, nu katilu kieu. Da moal nurun ka kana akhlak tatangga pasti kolotna. Alus goreng
Jadi kieu matak bahasa ulama ulah nyangka budak bangor eueuh hubunganna jeung kolot. Kitu oge sabalikna. Budak alus pasti aya hubunganna jeung kolot teh sarua. Itu. Numawi teras-terasan urang teh gitu. Dina ayeuna dipaparinan yuswa ku Allah teh supaya tong eureun mikir. Nu eureun mikir mah cilaka. Bahkan deui ku bageur-bageurna Allah. Nalika ngemutan rizki, biaya dan lain sebagainya, ku ngahuleung lagi jadi rahmat. Kamana ya isukan budak ieu menta jang SPP. Atau jang mekelan dan lain sebagainya. Mikir kadinya lagi geus jadi rahmat. Engke ngalengkahna jadi rahmat. Gawe nu halalna jadi rahmat. Menang hasilna jadi rahmat. Dipinuhan ku rahmat Allah kabeh. Itu dia. Aduh, Mas Darda. Amin. Insan disebatna. Jadi punten-punten hari itu. Nalika urang tos janten dua geus sampurna dina agama. Geus sampurna teh dalam arti hiji mikirkeun pribadi urang, can kuku engke tungtungna kumaha. Tuluy di urang dibere beban ku Allah teh. Ngan kade tong dianggap beban. Aya nu nganggap beban, aya nu merasa terbebani. Beda kan? Terbebani ku geus boga pamajikan, terbebani ku geus boga anak. Namun ngerasa beban, kena bakal terbebani, jadi moal enjoy. Itu berat we, panon berat. Hirup lengkah asa heurieun kan gitu. Sabab naon? Ngarasa eta teh beban. Coba lamun eta anugerah. Da anugerah di Allah, kudu diurus, kudu ditanggung jawab dan lain sebagainya. Kan gitu. Seperti ayeuna urang, kira-kira salat beban lain jeung urang. Da urang mah salat 3 beban. Mana buktina? Tara langsung harita ada harita salat tara. Lolobana mah gitu. Urang teh, naon sababna? Asa terbebani. Komo pagawean can beres. Gitu kan. Sababna asa terbebani. Padahal salat teh kungsi setengah jam urang teh nepi ka ieu. Gitu. Ngan ku sabab asa terbebani. Gitu. Tapi lamun eta amanah gitu. Matak terus we urang nyuhunkeun ka Allah teh ulah menta dileungitkeun ka beberat, tapi menta dikuatkeun tanaga. Dileungitkeun ka beberat mah engkena tadi teh urangna moal ngemut, urangna moal mikir. Kan gitu. Numawi itu sairan para ulama, maka jadikeun diri anjeun jadi ayeuna nalika urang jumeneng dipika rindu ku batur teh mun teu panggih teh tuluy lamun eueuh dipika inget. Biasana nu inget kanu maot nu hade atawa nu goreng? Nu hade, Pan. Ingat misalkan haji anu, bapak anu, ahli sodaqoh dan lain sebagainya, ayeuna geus eueuh mah. Komo hek teu dituluykeun ku budakna teh ka alusana teh, pan kieu teh bakal kainget-inget. Nah, nu janten pertanyaan maka waj'al jadikeun gitu diri urang gitu di antawisna teras we gitu urang ibadah gitu segala rupina teh sing jadi nilai ibadah. Nu ngaran ibadah tong kosong tina ilmu. Bahkan ieu bahasana frontal ceuk para ulama. Maksiat nu panggedena nyaeta nu ibadah teu make ilmu. Frontalnya bahasana nya. Coba mun ditepikeun di tempat umum. Maksiat kasebutna ge. Ibadah teu make dalam arti tadi teh ya berarti geus mung mikir jeung mung diajar. Numawi gitu di antawisna urang masih kena di paparinan bisa mah teras-terasan we gitu di antawisna teh da kabeh keur di perjalanan nu ngaran di jalan pan kudu make ilmu gitu. Urang teh keur di perjalanan menuju gitu. Da tadina prinsipna kan wa minhu wa bihi wa ilaihi. Ti Allah ku Allah ka Allah. Jadi urang ge hoyong teh gitu menuju teh ka Gusti Allah dina sagala gawe intahana endingna Allah, ngaji intahana Allah, sedekah intahana Allah. Naon maksudna sedekah intahana Allah, panuntunganna Allah? Nya geus tong aya pangharepanna naon. Da mungkin anu ditulungan, mungkin teu malik nulungan, mungkin malik mika mewah, matak geus we tujuanna Gusti Allah. Tah eta urang hayang tepi ka dinya nya kudu boga pembimbing. Moal bisa urang tanpa guru maka diancam ku junjunan gitu. Jelema nu teu boga guru, maka guruna teh power thinking gitu.
cacak urang teh boga guru. Ngan ulah sok nyalakeun ting setan karunya. Pajarkeun teh aing keur kasetanan cenah. Aing keur kabawa ku setan. Ceuk setan teh Gusti da abdi mah teu ngaganggu ngan si eta mah leuwih ti abdi cenah kitu. Kumaha mun geus singgung. Matak Siti Robiah Adawiyah salah sawios golongan wali golongan istri di antaranya Siti Robiah Adawiyah. Anjeunna dina hiji waktos nyandak cai kana ember. Da majdub, wali majdub teh, nu majdub mah pantos teu emut kana dirina, teu emut teu merhatoskeun perhatian makhluk. Indit tamawa seuneu mawa cai kana ember. Aya nu naros rek ka mana Robiah? Rek maluman seuneu. Seuneu naon? Seuneu neraka. Nah make di paruman sabab loba jelema anu sieun kana neraka. Dalam arti teu kana Allah. Frontal pan bahasana eta. Rek maluman naon cenah? Nah, seuneu neraka. Da majdub teh ya. Kamata urang pan diajar saalit-saalit bahasa guru-guru urang aya majdub da majdub teh gitu. Jadi emutanana tos dicabut ku Allah. Mata geus teu perhatikeun penampilan, geus teu perhatikeun perhatian ti makhluk, teu butuh ka makhluk gitu. Nu aya anjeunna jeung Gusti Allah hungkul. Tah, lamun kanu majdub teu meunang ngaguru, dan majdub mah tos teu kataklif, sabab tos dicabut akalna ku Allah. Gitu. Nu majdub seueur di urang di Indonesia, mata Indonesia mah insyaallah nepi ka irah ge aman, loba walina, loba nu majdubna oge. Nu majdub nu enggal keneh ngantunkeun Habib Ja'far Al-Kab. Seueur pan riwayatna unik. Nya ari wali mah gitu ngomongna moal ngomongkeun Quran, moal ngomongkeun hadis, tapi ku tingkah laku. Bari jeung tingkah lakuna ge nu teu pika hartieun urang. Habib Sehon wan Sehon, Duriyah jeba meuli mobil corat-coret, imah corat-coret. Nya geus teu kaharti pan ku pikiran urang. Tapi lain anu majduban, imah majdubnyaan gitu. Nu majdub wan Sehon tah eta diantawisna teh anu bukti jelas gitu nyata aya keneh. Can anu nyumput-nyumputna. Da lolobana mah di urang teh para wali jeung ulama teh nu nyarumput. Bahkan anu masyhur anu dikenal ku jutaan orang eta teh berkah anu nyumput. Matak bahasana kam min masyhurin bi barakatil mastur. Loba jadi ulama jadi wali anu masyhur ku berkahna anu mastur anu tertutup tidak ka publik eta mah ku sasaha anu kanyahoan. Tapi tiap pentingna amal ibadah dan lain sebagainya. Eta nu disebat penyangga bumi na Allah. Sebab aya keneh nu kararitu tah. Matak insyaallah ta urang teh kudu nurutan para wali, para ulama, optimis we optimis. Teu ngarasa ieu negara anggap baik-baik saja, teu ngarasa wah loba teu bener anu bari jeung can bener ngomong lagi. Matak pan ku wali mah didoakeun ge berkah, aman, lancar, geus gitu. Jadi teu lain sifat wali anu pesimis itu, lain sifat wali eta teh. Urang ge pesimis we, pesimis. Ulah pesimis gitu. Optimis gitu, optimis. Pak, yang jajan siap. Padahal nyebut siap nyangan heula ke saya bikeun. Eta hade tah sifat wali nu kitu. Wali mah tara nyebut eueuh. Wali mah. Wali mah tara nyebut eueuh. Urang mah aya ge disebut eueuh mah tak teu berkah. Sumput-sumput. Aya oge nyebut teh eueuh we ngobrolkeun mah. Padahal aya. Nah, tak turutan gitu ku urang teh. Sifat-sifat wali teh gitu di antara wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Eueuh kasieun, eueuh kasusah. Lain eueuh kasieun, lain eueuh kasusah. Aya ngan teu dipikasieun jeung teu dianggap susah. Sok lah coba rek sakumaha ge aing moal nyerah kan gitu. Tapi lain bibir hungkul. Eta ilmu seperti itu pan pengamalan nama orang masing-masing. Ya, dan sebab pemberian dialog beda-beda. Maka tidak bisa orang memaksakan. Paling bisa hanya sebatas meminta saran meureun gitu di antawisna. Nah, bila mana orang ngantunkeun teh sadayana putus. Amal sedekah nu biasa dilaksanakeun, iwati tilu sedekah jariyah, ilmu anu manfaat, jeung budak soleh anu ngadoakeun bahasana ge. Nah, aku Kanjeng Rasul teh make disebutkeun waladin solihin yad'u ulah. Sabab mungkin aya budak nu teu ngadoakeun ka ibu bapana. Boh keur aya keneh atawa keur geus eueuh. Ataupun bahasakeun bapak mah
Nah inung bapak urang ingetin ka urang, tanya we urang inget teu. Nah guru urang inget ka urang, tanya urang inget teu ka guru, kan gitu. Cara inget, cara paling ampuh, urang kintunan Fatihah ka ibu rama ka guru mah. Boro-boro nu tos teu aya, nu aya keneh ge sami kintunan Fatihah. Dan ngirim Fatihah mah pan kana ruh lain kana jasad. Bisi urang dikirim Fatihah ku baturan ulah amal. Nu sia da teh hirup keneh, dasar teu ngarti. Kudu nama alhamdulillah. Disebutkeun ngaran urang tuluy di Fatihan. Gusti berkahkeun guru-guru abdi sebutan, urang teh hiji-hiji di Fatihan. Pan hade eta teh. Inung bapa nyatoskan tenang gitu. Boh nu aya keneh, atanapi nu tos teu aya. Insyaallah ari Fatihah mah dugi itu doa mah. Jeung ku doa mah semua jangkauan akan tercapai. Ku doa mah teu kahalangan ku jarak. Ku doa mah urang ngadenge dulur rek hajat atau aya acara teu bisa hadir pan ku doa mah tepi. Gitu. Atau batur aya nu ngantunkeun dan lain sebagainya, urang tidak memungkinkan aya acara atau teu damang atau kumaha we gitu sebabna. Pan ku doa mah ulah nepi ka jasadna teu datang, doana ge teu nepi deui gitu. Maka tak urang teh ketika mendengar kematian rek saha wae, rek nu wau rek nu henteu sarua ngirim Fatihah mah kirim Fatihah. Dan doa teh apa? Terus sahabat ditaros dina hiji waktos ku Kanjeng Rasul ditepak tak-takna. Amin biduaik fala tukhassis. Maneh ngadoa ulah jang sorangan, doakeun batur oge. Teuing da urang ieu osok nganokeun batur. Osok mah nya alhamdulillah udah piraku atuh da urang teh ngaji gitu. Osok mana buktina eta? Itu minta panghampura Allahumma gfir lil muslimin wal muslimat. Pan kabeh tah tanpa terkecuali eta. Urang ngadoakeun budak hayang soleh, tong budak urang doakeun budak batur ge. Urang hayang usaha barokah, tong usaha urang hungkul, sarua usaha batur ge. Saingan. Gitu. Da imam merasa aya saingan. Nalika urang ngarasa boga saingan, sarua jeung urang geus suudon ka Gusti Allah. Mana suudonna? Jika nanti Allah teu mampu. Lamun aya nu usaha sarua jeung urang komo bari berdekatan. Nah, pajarkeun tengkeuna ka ditu ka aing jadi eueuh. Disaprak aya anu tah ciri lemah iman ari kitu. Tak urang sadayana ku Allah teh pan dina sadidinten teh nuntut pikeun ngabuktikeun keimanan urang ka Allah teh dengan ujian masing-masing. Gitu. Tidinya pan waktu pengamalan teh gitu. Nerapkeun keimanan teh praktekna teh gitu. Tiap hari eta teh ka urang. Maka urang kedah bersyukur ka Allah. Urang ngaji bab sobar, dan kena teh ku Allah teh dibere perkara teh nu matak pisobareun we. Kedepan urang keur ngaji gitu. Dipaksa urang kudu nuntut migawe eta ku Allah teh. Nerangkeun bab ridho ngahaja jelema teh pika sebeuleun piambekeun pan kurang-kurangna. Tah eta. Jadi urang teh keras gitu, nuntut ku Allah teh, nuntut ngeureuyeuh elmuna jeung nuntut ngeureuyeuh amalna. Urang ayeuna ngaji bab naon tang teh ku Allah teh dipenakeun teh jeung bab anu dibahas urang. Ulangan. Oh iya, ladang ngaji teh. Oh, bab sobar bab anu teh bakal kontan ku Allah ge. Gitu. Tah eta waktu amalna urang. Ngaji bab sobar, can daek sobar keneh gitu. Ngaji bab ridho, can ridho keneh. Pan sesah. Dalam artinya tadi teh pengamalan mah masing-masing. Gitu. Dan sabab paparin ka urang sadayana teh benten-benten moal sami. Memawi Kanjeng Rasul mah bijak gitu kan. Ulah nyapirakeun kana kabungah batur, ulah nyapirakeun oge kana kasusah batur, da beda-beda kabungah jeung kasusah teh ukuranna. Aya nu bungah ku boga duit 100.000, aya nu bungah ku boga duit 100 juta. Beda-beda ukuranna. Aya nu susah ku leungit duit 50.000, aya nu susah ku leungit duit 50 juta. Mesti disesuaikeun ku Allah. Naon sia mah ulang leungit duit gocap. Lah sia mah duit gocap ge ulah sok kitu da beda deui karasana ku eta mah. Gitu pan. Sama beda paparinti Allah teh gitu. Maka kitu saena kumaha? Doakeun ku urang. Dalam arti cing jadi hikmah gitu ke orang teh. Si eta mah 50.000 kot kasusah kitu Gusti. Alhamdulillah abdi mah kantos leungit 500.000 tapi biasa saja. Pan kitu kuduna teh. Ya beda-beda. Yang memuat. Oh, sia mah karek leungit sakitu. Ulah gitu da beda-beda karasana gitu.
mun rek kumaha singkat gentosan sing anu kitu we. Alhamdulillah. Minimal ketika matak minimal urang kudu ngaduakeun leungit motor buat kamu galau. Ai urang mah can fungsi leungit motor. Ngomong gitu teh. Itu gantian. Saya tahu. Becek. Pemain ngadoakeun sepuh dina salat dina atas Fatihah. Lebih pikeun dijaharkeun atau ini. saya nama henteu upami kecuali upami nyalira mah nya dijaharkeun wae. Urang teh salatna salat nyalira apa berjamaah? Nyalira. Mohon upami nyalira mah nya dijaharkeun gitu Sampai saja. nama Henteu. Dijaharkeun teu naon. Gusti gebikeun ganjaranana ka ibu urang abdi. Atawa masing teu diijabkeun ge ku urang ka urang ngaduakeun ka kolotna tapi umpamana urang berbuat baik cek ari teh. Mugi Gusti gebikeun ka ibu abdi teu kudu kitu oge da pasti. Atawa geuning sok aya rek ka mana? Ieu rek aya acara-acara naon? Muludan ieu nitip dituliskeun bin anu biang teu naon. Ngan masih henteu oge gitu nu ngaran kasayan mah pasti tepi. Urang gaduh ibu urang mah ngantunkeun, urang berbuat baik. Hadiahna nya tepikeunnya masih teu kitu oge gitu. Nah amal alus sungkul, amal goreng di sarua. Amal goreng di sarua tepi. Ngan ari amal goreng mah piraku sing didugikeun ka kolotnya. Henteu nya. Henteu ngan gitu bakal rugi eta mah otomatis. Masing teu aya ijab oge, nya ijab teh gitu. Ieu dikhususkeun kangge anu. Masing teu kitu ge amal sae mah komo didasari ku keimanan, ku keikhlasan, pasti bakal tepi, jeung pasti eta teh bakal janten kabingah. Maka cara berbakti ka indung bapa nu paling ampuh eueuh deui iwati ngaji. Matak bahasa Kanjeng Rasul kumaha? Thalabul ilmi iprohul walidain. Neangan ilmu, nambah-nambah ilmu, ngamalkeun ilmu ngeureuyeuh gitu. Ngabungahkeun kanu jadi indung bapa. Maka mengakunya ka indung bapa teu ngaji bohong. Bohong sing kumaha. Atuh da sibuk kecuali beda deui eta mah. Tapi sibuk nanti bener, teu nyibuk-nyibukeun maneh gitu. Sibuk nanti bener sibuk, beban aya. Nu sibuk teh ti isuk nepi ka peuting, eta aya nu kitu aya. Tapi tingali berarti urang ningalikeun kitu kumaha? Tong ningali kina kehadiranna. Tingali follow up-na mun bunang gaji ka mana direalisasikeun hasilna. Sarua kan. Gitu. Janten tong janten awon gitu. Yang penting banget. Pisahkeun ini. Asli itu. Nah, maka bahasa guru urang mawan gitu, genteng-genteng ulah potong. Urang sok ngaji, budak urang sing kitu. Urang sok sedekah, budak urang sing kitu. Urang sok berbuat baik, budak urang sing kitu. Itu da bahkan cek paripaosna nu kumaha wae ge nu ngaran sepuh moal aya nu hayangeun boga budak teu bener. Itu sa goreng-gorengna cek paribasana. Sa edan-edanan nu jadi kolot pasti urang sing percaya pasti hayang boga turunan mah nu alus. Maka doakeun ku urang sabab ieu ajaran Rasul. Mun urang hirup di zaman Nabi Musa komo beungeut pi ka sabeleun kieu mah geus moal aya harapan. Moal panjang umur dikepret modal. Di zaman Nabi Musa mah katelah galak. Nepi ka Nabi Musa nyumput keur diudag ku Firaun jeung rombonganna. Aya nu rek ngeuseup. Jadi tukang ngeuseup mah tiba heula aya. Aya nu rek ngeuseup. Itu eta di kieu Nabi Musa keur nyumput di bejaan Firaun teh. Dikepret ku Nabi Musa mau tinggal di dina tafsir riwayatna. Gusti, masyarakat abdi teh diajak taat hese wae, diajak tauhid ka Gusti hese wae. Maotkeun Gusti, maraot atuh. Untung urang mah boga nabi teh nu kumaha? Gusti, ayeuna bapakna sugan engke budakna. Teu budakna sugan incuna terus jadi berharap terus karena kebaikan. Ieu mah atoh ningali batur doraka teh. Urang mah boga nabi nu bijaksana, teu ngaduakeun teu ngalakna. Coba mun urang hidup di zaman Nabi Musa. Hese diajak bener gitu. Terus di zaman Nabi Musa teh aya golongan anu jadi dikutuk jadi monyet. Ngan sababna pangaosan Nabi Musa kapungkur dinten Sabtu diajak ngaraji teh kalah ngareusup we. Jeung dikersakeun teh pada waktu hari teh mah babari si lauk teh nyambutna teh. Tiap waktu ngaji mah. Terus
geus we itu wa kunu qiradatan khosiin. Tah eta bahasana dina Al-Qur'an aya wa kunu qiradatan khosiin. Gusti kutuk jadi monyet kabeh. Tukang musuh deh. Tukang ngeuseuk. Iya, sampai gini, asepan. Terus mana deui? Gitu. Nah tukang ngeuseuk kumpul nya sakur-sakur perkara anu ngungkulkeun urang jauh ti Gusti Allah sarua we gitu. Nah tujuanna dikutuk jadi monyet, paja'alnaha nakala supaya kapok. Paja'alnaha nakalan supaya kapok. Untung orang boga nabi lain pelaknat, lain pencaci, lain pemaki, kanu maksiatnya kanu taatnya tah ieu teh pan kudu diturutan ke urang aya yang salamet mah gitu. Urang mah ningali anu maksiat cilaka atau gering berarti hate teh tah. Monar sia cek kitu pan da pada tukang maksiat. Kudu namanya nyaah urang teh. Itu kanu maksiat. Urang teh boga nabi teh pan anu kitu. Ngan urang lamun teu kitu nuturkeun saha urang teh? Eta we pertanyaan. Mun urang teu kitu urang nuturkeun saha? Da ari lisan mah nyebatkeun urang teh nuturkeun Nabi Muhammad. Tapi kalakuan duka. Nabi mah nyahan, berehan, hampuraan. Urang gitu teuing. Gitu. Nah, pertanyaan namun orang begitu, orang nuturkeun nabi mana? Muhammad nu mana? Nu dituturkeun teh. Dan Muhammad anu bin Abdullah bin Abdul Muthalib mah nyaahan, berehan, hampuraan. Hampuraan kanu bodoh. Loba batur teh nu ngewa kanu ngarti da sababodo, hampura gitu. Tara ngarana. Coba lamun nabi ngadoakeun cari laka wah geus bakal cilaka. Komo nabi atuh mustajab doana. Tapi doakeun teh kitu we gitu. Nu maot didoakeun rek ahli taat rek ahli maksiat didoakeun naon lamun jang nu tukang taat bakal pangigieun Allah lamun jang anu maksiat jang sarana pikeun eureun tina pamaksiatan. Jadi urang umat Kangjeng Rasul mah kudu nganggap hade kana sagala rupi nu terjadi gitu. Rek nu amis rek nu pait eta pangsae-saena mungguh Allah. Janten sebetulna mah tergantung urang menyikapi. Nah eta nu hese nama gitu. Kadang mun tapi urang kudu bersyukur da urang mah aya leuheungna keneh. Mun tukang ambek teu ambek terus, aya waktuna teu ambek. Ya, gitu. Jadi aya waktuna, aya leuheungna gitulah urang mah leuheung gitu. Mun teh mah rajin gitu. Tapi kalau lain jadwal ngaji ge datang ka dieu teh gitu. Bisa rajin lagi depan. Bakat rajin, bayar. Kurang teh pan ketika iman keur naik gitu, iman keur tambah. Nah, maka urang menyikapi eta sadayana teu bisa direncana ku urang. Maka urang tong hilat hadat Allah anu ngatur sagala rupa tingkah paripola urang. Urang teh panjungkeun mah hoyong ditetepkeun, hoyong istiqomahkeun gitu Pak. Sanajan hese, ngan minimal hese asal sing ngaku salah we insyaallah salah. Nu cilaka mah keur salah teu ngaku salah. Urang teu sobar dina hiji waktu tapi ngaku Gusti hapunten abdi teu acan tiasa sobar. Dina hiji waktu urang teu ridho Gusti hapunten abdi teu ridho. Dina hiji waktu urang teu tawakal Gusti hapunten abdi teu tawakal. Minimal ngaku salah. Contoh, aya bangsat tapi manehna langsung ngaku pan moal bonyok dan bonyok manu teu ngaku tungtungna ke ngomong muhun cenah ari geus bonyok kakara itu ban tah urang teh memeh bonyok teh kumaha memeh datang azab ti Allah memeh datang bendu ti Allah urang sing wagiru urang ngaku ka Gusti Allah. Maka Imam Sufyan Tsauri ngawartosan ka urang nalika aya musibah tong poho tilu perkara di antarana mana gitu nu ka nomor 3 wala fala tuzakku anfusakum ulah ngarasa diri bersih nepi ka jiga namun menang musibah ngarasa teu pantes mun menang ka nyeri merasa tidak pantas. Nabi oge rasul makhluk anu diraksa anu dimuliakeun ku Gusti teu weleh sumping cocobi yang musibah dan lain sebagainya komo urang atuh yung-yunan oge sami dipaparin cocobi gitu ari urang jiga na teu pantes mun dibere kasusah kabingung teh. Jika nanti terpantas mun teu boga duit teh. Itu Pak. Urang teh saha gitu. Bet nabi nu diraksa nu dijamin surgana ku Allah ge tetep ku Allah teh dipaparingan cocobi dan lain sebagainya. Oh, berarti eta mah samara kahirupan gitu Pak.
matak samarana sing hade nemawi jelema mah mun bahasa kolot mah nya bahasa kolot mapan ilmu hungkul sing uyahan sia teh hirup teh pan kitu bahasana uyah mapan manjing dipake dina sagala rupa uyah teh naon atuh akhlak minimal urang teu pinter teu loba amal di asal akhlak hade mah insyaallah salamet gitu akhlak gitu pang-pang nah ayeuna nu mulai hirang ciri umat muslim teh mana akhlak nu leutik geus teu hormat kana kolot geus teu boga rasa peduli eta ciri akhlak akhlak ku Allah bakal dipaparinkeun ka jalma anu kumaha anu bageuran nu koret mah moal matak mun rek milih urang mending milih mana mending keneh bodoh tapi bageuran daripada pinter koret mending keneh bodoh tapi daripada ngarti tapi koret kubuya ti payeun didegikeun basa rajaban pan kaimanan bakal ditetepkeun dina hate jelema nu boga sifat bageuran nu mawi saur jungjunan al jahil habibullah as-sakhi habibullah walau kana jahilan jelema bageur kakasih Allah sanajan bodoh wal alim aduullah jelema ngarti jelema pinter musuh Allah walau anu koret musuh Allah sanajan jelema nu ngarti bageur teh kitu ulah waka jauh-jauh bageur ka batur langsung bageur ka diri pribadi kumaha bageur ka diri pribadi tanya diri urang ngarti teu ilmu fikih gitu ngarti teu ilmu tasawuf ilmu tauhid sing bageur atuh ka diri pribadi geus puguh diri teh teu bisa jongjon we dina teu bisa gitu jadi sebelum terlalu jauh memikirkan bageur ka batur nah ulah dugi ka urang koret ka diri sorangan teh kitu maksudna teh koret ka diri sorangan teh kitu teu merhatikeun padahal butuh gitu urang teh nu mawi jungjungan ge pan anu disuhunkeun dina waktos jumenengna teu aya sanes robbi zidni ilman mugi Gusti nami ka abi ilmu da urang sadayana butuh ilmu sanes jangan jangan hungkul pan nu usaha butuh ilmu anu kasab butuh ilmu gitu pan jadi urang sadayana butuh kana ilmu ti Gusti Allah butuh kana bimbingan ti Gusti Allah idamatal insanu in qata'a amaluhu illa min salasin sedekah jariyah ilmu anu manfaat budak anu saleh bisi bapak-bapak boga budak anu bageuran tong diambal diberi duit 10.000 nah geus menta deui pasihkeun Pak ka anu ulah dicarekan kudu nama atuh berarti budak boga sifat berehan bageuran gitu kajian minta di kolot kan tak berarti kolot ge kabagian ka alusana da budak itu teh nyontoh anu jadi kolot dasar kolot teu ngarti sia mah kolot dipikeun nyaho teu meunang hese kalah disodakokeun ka batur gitu dasar teu ngarti ari kitu kudu nama atoh naon atohna teu sakur-sakur budak dibere perasaan kitu da tadi aya nu ngamen aya nu ngemis ku abi teh dipasihkeun we kudu nama atoh mun kitu teh ulangan atuh make dibikeun kabeh cenah kitu make dibikeun kabeh sae itu diantawisna nah maka itu diantawisna urang nyuhunkeun ka Allah teh mana deui sifat bageuran sabab sifat bageuran mah eta sifatna Allah jeung sifatna Rasul matak bahasana tadi teh ya nu koret musuh Allah rek nu ngarti rek nu bodoh gitu dalapannya ida nazala di mana-mana lungsur bikum ka aranjeun naon karbun lain karbu naon karbun kasusah au jahdun atawa kabingung au balaun atawa musibah pakulu mangka ngucap aranjeun atawa mangka ngadua aranjeun naon doana Allahu Rabbuna la syarikalah Allahu ari Gusti Allah eta Rabbuna anu ngurus ka abdi sadayana la syarika teu aya nu ngarencangan eta lahu ka Gusti Allah
mun urang keur entrep ka susah, ka bingung, ka sedih ka urang, ucapkeun Allahu Rabbuna la syarikalah. Allah nu ngurus abdi sadayana, teu aya nu nyarengan ka Gusti Allah. Nah, make doana ieu Allahumma Rabbuna, ari Rob teh pan artina anu ngurus. Ka bingung urusan Allah. Ka susah urusan Allah. Urangna urusan Allah. Mun aya bingung, mun aya susah, entrep ka urang, sanggapkeun we ka nu ngurus. Ceuk si bingung teh, da abdi mah turut ka Allah, kudu entrep di anjeun. Hartos. Ceuk si susah kitu deui. Da abdi teh diparentah ku Allah, kudu entrep di anjeun. Berarti kudu kumaha? Urang mah kudu siap. Da eta geus jadi pengurusan di Gusti Allah. Gusti Allah. Cai banjir turut ka Allah, da ceuk Allah kudu kaluar. Nyaba kali-kali mah gitu. Jadi we si cai teh kudu nama di lautan ieu kalah ka darat. Eta ge sarua turut kana parentahan Gusti. Allah. Ceuk cai teh da abdi mah teu bisa ngan abdi diparentah ku Allah. Ja abdi turut teh kana parentahan Allah. Mata nu ngaran kakeunaan ku cai mah rek nu soleh, rek nu taat, rek nu maksiat kabeh beunang. Ratanya. Sabab naon? Cai turut kana aturan ti Gusti Allah. Tak ieu bahasana Allahu Rabbuna la syarikalah. Ternyata bener musibah turut ka Allah gentreup di urang. Kasusah turut ka Allah gentreup ka urang. Gitu kan? Kabingung sarua turut ka Allah gentreup di urang. Jadi urang teu bisa minta ditolak, dijauhkeun. Da eta geus turut kana parentahan ti Gusti Allah. Rawahu ngalewatkeun kana hadis sa Al-Baihaqi, Imam Baihaqi an Ibni Abbasin katampi ti Imam Ibnu Abbas. Bila mana datang ka susah, ka bingung ka urang, au jahdun atawa au balaun atawa musibah, maka cek urang teh Allahu Rabbuna la syarikalah. Dalam arti kumaha? Sing emut. Urang frustasi, sing emut gitu. Urang adat, sing emut. Urang ingkar, sing emut. Eta teh aturan Allah. Pan teu bisa disingkahan ku urang. Da geus mangsana entrep di urang, kabingung ka susah, tos we Allahu Rabbuna la syarikalah. Eta teh pangaturan ti Gusti Allah. Kusabab urang loba teu elingna, loba teu sadarna, jadi besok diperingatkan ku Allah. Diperingatkan ku dipaparinan kasusah, diperingatkan ku dipaparinan musibah, gitu Pak. Balai. Penyebab terjadina balai, terjadina musibah teu aya sanes gitu. Kusabab tuh dosa-dosa urang eta teh kitu nu ngahalanganna teh. Allahu Rabbuna la syarikalah. Allah nu ngurus ka abdi sadayana la syarikalah, teu aya nu ngarencangan ka Gusti Allah. Nu mawi bila mana terjadi musibah balai ka urang geus ulah sok. Lamun teh manu usaha ya nu eta aya nyimpenan anu hareupeun warung geus tong sok teu usum gituan mah geus eta pengaturan ti Gusti Allah. Saha ya nu hasud ka urang ulah mikiran nu kitu supaya jadi nilai ibadah. Gusti abdi nampi paparin abdi kakiatan ning keneh kitu. Jigana ieu saingan aing teh ieu nu. Ayo we keur ka musibahan ge neangan nyalahkeun teh kaluar gitu. Saha ieu musuh aing teh? Partner aing teh. Sedengkeun urang dina kahirupan boga sparring partner teh kudu. Itu Nabi Ibrahim, saha sparring partnerna Raja Namrud. Nya. Nabi Musa sparring partnerna saha? Firaun. Nabi Muhammad Abu Jahal jeung Abu Lahab. Jadi urang teh bakal aya sparring partner urang gitu dina kahirupan teh. Naon tujuanna? Pikeun nguji kualitas keimanan urang gitu. Dari urang mah perlu dibuktikan gitu keimanan teh, maka diberi ujian ku Gusti Allah teh. Ujian urang sadayana benten-benten gitu kan. Nah, maka sepanjang urang hirup teu mikirkeun sorangan sing bersyukur ka Allah. Mikirkeun nasib batur, mikirkeun pekerjaan batur nya. Urang teh masuk aya mikirkeun mah meureun. Gitu. Ngadenge batur meunang musibah, kapikiran usahana, kapikiran anu dan lain sebagainya. Nah, sepanjang urang boga imutan kitu, nanghunkeun urang ka Gusti Allah. Sabab teu sakur-sakur jalmi berpikiran seperti kitu.
Urang kan kadang kali sok ngiring ka emutan gitu. Mun batur menang musibah, komo nu ngantunkeun hek budak leutik keneh. Milu make milu mikiran gitu kan. Tah eta teh buah dina keimanan. Da mun teu iman mah urang hare-hare. Kumaha ge. Nah make urang ribet gitu dalam arti dina setiap kapedih kasusah batur teh urang milu memikirkan. Urang kitu-kitu memikirkan batur tah. Kade deui ulah kieu, urang mamikiran sorangan ge ulah kitu. Da doa mah tadi teh tidak terjangkau. Nya minimal atuh ngadoakeun gitu. Ngadoakeun gitu minimal. Jadi urang ulah nyamperekeun deui kana doa. Maka urang sok aya bahasa piduana, sebenarnya teh doa. Maka berikan doa anu terbaik. Berikan doa anu terbaik. Doakeun salamet, doakeun sing sehat. Pan eta teh lain lalawora gitu. Doa-doa seperti kitu teh. Nu mawi sepuh-sepuh mapan geuninnya mun penak jeung sasaha wae komo ka dulur, hampurannya, doakeunnya kan gitu. Urang mah sombong teu butuh doa ti batur. Karena minta doa ka batur. Terus mun urang di jalan, misalkan urang sodako, tong poho penta doana. Itu pan nunuhunannya, nunuhunkeun gitu. Ayeuna mah pan loba anu babadutan teh nya, bari mau budak dan lain sebagainya. Ku urang teh dibere tuh ingan nuhunkeun penta doana ku urang, doakeun abdi sing sehat, sing soleh, sing lancar. Tong dianggap sepele doa mah. Urang teu apal kualitas doa seseorang teh seperti kumaha. Si eta jika aing minta doa ka si eta mah ngalah ngalecehkeun ka batur teh. Gitu. Urang teu apal kualitas doa seseorang seperti kumaha. Ampuh jeung henteuna. Mata terus we urang doakeun nya, doakeun piduana. Urang mah tarang anggap penting aya bahasa kitu teh. Atawa geus piduana kieu mah minta duit. Geus kapilaan ku suudon. Gitu kan? Padahal bener-bener minta doa. Sepertos rumah tanggi anu geus puluhan tahun. Asana teh saeutik lah lamun dipresenkeun mah nu masih romantis teh gitu. Pan bibir mah silih rame tapi pan dina doa mah pasti romantis. Nya gitu. Da teu pati kabayang geus incuan geus ieu romantisan keneh. Paling tidak berarti eta mah bermainna dina naon? Dina doa bermain. Biwir nyebut. Aya. Biwir nyarekan teh gitu Pak. Biwir nyebut maneh teh ka pamajikan teh tapi da dina doa mah urang sing percaya pasti silih doakeun. Maka nya urang tong ngukur karomantisan rumah tangga seseorang teh ku bahasa da beda-beda. Ieu mah romantisna teh kieu. Ieu mah romantisna teh nyebut maneh ka pamajikan teh. Ieu mah romantisna teh nyebut sia ka pamajikan teh. Da relatif eta mah. Oh, cenah ieu mah teu romantis ka pamajikan teh nyebut maneh. Bisa jadi doa nama. Ceuk salaki mugi Gusti bojo abdi sing jadi ahli surga. Ceuk pamajikan kitu. Da rame teh biwir, eta biwir mah teu direkan pan ku Allah mah. Gitu. Mas. Dina doa mah pan silih talingakeun gitu. Da piraku nu geus kolot mah teh ka mana wae ge pan istara ditanya deui. Tara diarepkeun di balikna ge. Tapi pan aya doa mah. Nya, mana buktina? Angger mun cilaka mah sedih pan. Tah eta berarti karomantisan seseorang ge beda-beda. Ngan sing percaya dina doa mah pasti silih doakeun nu hade. Sok ibu-ibu jeung bapak-bapak loba pasea pan angger ari pajauh mah. Betulnya. Boleh pancing Mas. Tak urang ge disunahkeun ku junjungan teh kitu, doakeun bojo urang, doakeun putra urang sadayana. Jadi ulah bibir jeung hate gitu nyarekan teh. Da eta mah bibir hungkul, eta mah bibir hungkul nyarekan nyepret sot teh. Mun cek geus bahama, urang teh kuduna bersyukur boga pamajikan teh sabab urang terhindar tina jinah. Nah, urang teh bersyukur boga pamajikan anu sahalal nikahna bener teh. Asa beban nih pamajikan teh. Gitu. Padahal coba mun urang teh boga pamajikan, rek nyalurkeun ka mana?
Gitu. Eta teh anugerah luar biasa. Dalam arti tadi teh ya, sebab bisa alit anu lalaki ngarasa lebih halus di pamajikan. Lalaki ngarasa lebih berjasa tibatan pamajikan, padahal pamajikan jasa luar biasa. Masih itu diberi duit ya ditumpakan daek pira putus syukur. Ya. Pira putus syukur ka Allah. Asli mah tuh. Sebulan sekali. Matak bahasana anu kedah diemut-emut ku urang mah nikmat. Sanes musibah, sanes kasusah, sanes kabingung. Anu direken ku Allah teh ka urang teh, urang loba mengingat jeung heuteuna ka Allah atawa kana nikmatna ti Gusti Allah. Sapertos enak kieu urang Covid yang mau usahanya, jangan abi mah efekna yang mau usaha itu. Ayeuna sabaraha tahun kieu, tuluy baheula sabaraha puluh tahun aya wae, kan tuh gitu. Ieu mah jadi sumudon ka Allah. Keur puluhan tahun segala aya, segala kacumponan, ayeuna dibere sataun pan geus riweuh. Ya. Berarti tak ieu teh keur nguji ka urang. Jadi dalam arti setiap kajantenan bisa jadi ujian jeung urang masing-masing teh. Terus ayeuna keur Covid kieu apakah nu susah teh urang salaku pagawe? Dunungan mah henteu nya. Pan sarua, leuwih bingung leuwih susah. Jangan gaji, jangan anu bulanan sedekah ka ditu ka dieu dan lain sebagainya. Ieu masih disalahkeun we keur kieu oge. Lain silih doakeun, lain silih hampura. Panjangkeun teh salah anu, salah anu. Nah, nu iman mah insyaallah, nu iman mah moal kitu gitu. Nu iman mah Pengaruh. Tengaruh gitu pan. Mari jeung nikmat pan teu liren-liren gitu. Nikmat nu leutik. Ayeuna punten-punten, sateu acan Covid sareng satos sateu acan Covid jeung nuju Covid apakah eureun jadi ngurang? Rokok jadi ngurangan. Diganti. Apakah eta lain nikmat ti Gusti Allah? Ganti-ganti. Jangan arti haleutik we heula gitu. Kali bagus. Haleutik gitu. Buktina geuning ayeuna geus sataun, harita urang bingung, harita urang susah kumaha ieu buktina geus tepi ka sataun ye. Geuning urang nikmat tetep ngarasakeun keneh ku Allah teh. Eta kudu syukur keneh ka Allah teh. Cuma persoalan ada. Duit ini teh anggar. Janten ulah dugikeun ka jalmi nu iman mah ulah nepi ka aya hiji musibah mau pohokeun mangrebu-rebu nikmat anu geus kalewati. Nu kudu diinget-inget mah nikmatna komo bae dituna nu maparin nikmatna. Minimal atuh inget kana nikmatna, maksimalna inget kana mere nikmatna. Itu pan nikmat gitu di antawisna teh. Buktina itu di antawisna urang dipaparinan kieu gitu. Pan teu aya nu robi. Da jadi robi soteh ceuk anu biasa berpenghasilan. Mana robihna jadi ngurangan. Anu biasa mah tidak berpenghasilan, enjoy we. Da teu boga penghasilan tetap. Teu boga tunjangan deui gitu kan. Nah, janten gitu di antawisna ulah dugi ka ku kajantenan sapertos kieu kalah jadi nurunkeun keimanan urang ka Gusti Allah. Peperihan penghasilan nurun atuh keimanan mah ulah. Ieu mah penghasilan nurun, keimanan milu turun. Eta panu hariwang teh urang teh gitu di antawisna. Bios Gusti anu ngirangan mah penghasilan abdi, keimanan abdi mah lebih Gusti, keimanan memugi dijagi diraksa ke Gusti teh gitu Pak. Jadi mun ceuk bahasa guru urang mah kumaha? Ulah nepi ka dunia teu beunang, akhirat teu beunang. Ari nu untung mah nu iman mah duniana beunang, akhiratna. Jadi eta we nyuhunkeun teh. Bios Gusti penghasilan abdi turun. Asal iman abdi we raksa, jaga Gusti, tingkatkeun gitu. Ulah dugi ka teu dunia, teu akhirat. Penghasilan turun, iya turun. Keimanan kumaha? Kudu dilongok di kurang gitu keimanan. Matak bahasana pan guru-guru urang mah pan tara percaya diri matak doa teh Allahumma sabbit imanana. Musti tetepkeun iman abdi. Punten apakah urang osok menta ditetepkeun iman Islam tiap waktu?
usaha naon ieu keur kieu. Gitu kan? Jadi keimananna mah teu menta ditetepkeun gitu. Mata tinggali guru-guru urang mah kaayaan kumaha wae ge enjoy saja dan didoakeun teh eta. Allahumma sabit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fima ataitana. Gusti tetepkeun iman abdi. Allahumma sabit wa nawwir qulubana caangan manah abdi berkahkeun sagala rupi anu tos dipaparinkeun ku Gusti ka abdi da eta terus dipentana. Mata iman beuki tetep paparin beuki berkah ti Allah gitu. Dijauhkeun tina kasusah kabingung. Jadi urang teh ulah menta teu boga kasusah ka Allah teh. Ulah menta teu boga kabingung, da bakal eta mah. Gitu ngan menta teh sing dipaparinan kakiatan kasobaran dina nandanganana. Matak bahasana wasta'inu bis-sabri was-shalah. Urang menta tulung ka Allah teh ku cara sobar teh jeung sabar. Sobar, urang masing-masing aplikasikeunna beda-beda. Da ujian lagi beda-beda pan gitu. Urang teh diuji kasabaran teh beda-beda. Nu usaha mah diuji ku Allah teh kudu sabar teh kieu ye, nu ngaji mah ku Allah teh diuji teh kieu ye, kan gitu. Jadi beda-beda. Teu cukup urang ayeuna sing sabar we, da kumaha deui kan gitu. Teras dimotivasi gitu. Jeung dinu iman mah selalu ngamotivasi kan lain. Lain yang sieuna hari tong kawin lieur boga pamajikan mah. Kalah kitu ieu mah. Anu kan rek boga budak, engke karasa geura riweuhna capekna. Kalah kitu ngomongna teh. Engke mun siji engke karasa boga dua, engke geus boga dua engke karasa boga tilu geura. Bingungna susahna. Ngadoakeun teh kitu lain motivasi. Leuheung lamun kieu etu. Tapi da urang ge hiji teu waleh we. Geus boga dua geus boga dua ge teu waleh we rezeki maya. Tah, kunaon kitu. Jadi memberi optimisme ka batur teh. Tah, ciri para walina Allah ciri jalmi nu iman ka Allah teh selalu memotivasi kita harus lain kalah nyingsieuna. Ngajarkeun dia. Anu sulur. Aing mah ngabejaan we, ieu mah ngabejaannya mun kene tong kawin. Kalah kitu ieu mah. Sabun. Komo nitah jaba mere di. Hayang kawin tah awena. Komo bari kitu mah. Si berek mung aturan. Enggak bisa. Jadi naluri jalmi nu iman mah naluri jalmi nu iman ka Gusti Allah tara membuat orang lain pesimis. Panggih entrep ngobrol jeung nu tukang maksiat, da urang kabeh keur di jalan, pada minta pangampura Allah. Ya urang babarengan kuruna kitu, asa mah dosana loba teuing. Kalau kitu ieu mah. Jadi lain dimotivasi, kuduna mah dibimbing, diaping, dijaring gitu ku urang. Ieu mah kalah disingsieunan atuh beuki sieun atuh beuki edan. Itu jika kapungkur aya hiji pembunuh manehna geus ngabunuh 88 urang dina riwayat dina kitab Qurtubi lepat dina hadis. Keur martelakeun malaikat rahmat jeung malakul maut. Eta jelema geus ngabunuh 88 urang. Sumping ka hiji rohib, sumping ka hiji ulama. Ceuk eta ulama dosana loba teuing ngabunuh 88 moal dihampura. Dijejegan eta jadi 100. Dan nyebutkeun moal dihampura. Jadi dijejegan tah. Si ajengan eta teh dikumaha? Dibunuh. Akhirna sumping ka rohib. Rohib teh mana? Pendeta. Ceuk pendeta boro-boro 100 masing maneh ngabunuh 1000 ge bakal dihampura ku Allah. Gede hate we pan geus kitu mah. Akhirna manehna jelema eta dibimbing ku Gusti Allah, dipendakeun jeung jalmi anu nganteur kana ridona Allah. Terasa nyantunkeun eta jalmi teh. Terus malaikat rahmat jeung malaikat pencatat keburukan adu argumentasi. Kayak ieu teh miluna ka mana? Ieu miluna ka mana? Tah eta nu disebat husnul khotimah. Alus tungtung. Jadi urang ningali jelema teh sanajan tukang doraka kitu kieu doakeun masing husnul khotimah. Akhirna dicatatkeun oleh ku malaikat rahmat. Sabab pas rek maotna manehna iman ka Allah jeung kalakuanna jadi bener. Jadi kumaha maksudna? Urang kabeh ge keur di perjalanan. Nu taat, nu maksiat kabeh keur di jalan can aya nu tepi ka tujuan. Jadi urang tidak layak, tidak pantas membedakan komo ngarasa leuwih tibatan jelema anu doraka anu ayeuna maksiat. Ayeuna maksiat teh engke masih jadi taat. Atuh teu bapana sugan budakna. Teu budakna sugan incuna teras gitu. Jadi nu iman mah selalu optimis terus. Maka ku Allah ge pan rupi-rupi nu disolehkeun teh. Aya nu soleh teh sanggeus kawin,
Aya nu soleh teh sanggeus boga budak, aya nu soleh teh sanggeus boga incu, aya nu soleh teh tibu budak, tah ieu nu super mah. Jadi urang bandungan we gitu perjalanan Allah. Seseorang jadi bener teh. Aya nu kamusibahan, mungkin jadi bener. Aya nu kalengitan dan lain sebagainya pan eta. Ayeuna ada keur sorangan keneh, atuh engke sugan gitu ketika semoga pasangan geus boga budak eta sunnatullah gitu. Eta carana Gusti Allah ngadidik anu janten hambana. Maka tugas urang kumaha? Urang da ngaji sing beda paningali teh jeung nu teu ngaji. Kanu goreng, kanu alus, tong poho dina hate ngadoakeun. Panggih jeung nu kumaha wae ge. Gitu, panggih jeung nu kumaha wae ge. Gitu ku urang teh. Urang apal pagaweana tukang anu doakeun masing hade. Naon rugina urang ngadoakeun alus ka batur. Tapi jeung nu hatena kotor mah bakal rugi. Ngadoakeun menang rahmat ka batur, ngadoakeun menang hidayah ka batur, nu hatena kotor sanajan penampilanna halus bakal hese ngadoakeun halus. Kalau ngadoakeun pae ka batur teh. Kalau ngadoakeun urang teh pan geus ngaji ayeuna mah, mun aya di jalan anu ngebut tong disebut modar sia, sing salamet. Gitu ayeuna mah da geus ngaji gitu. Cik kira-kira urang di jalan heg ceuli urang terganggu naon anu terucap dina bibir urang ka jelema nu kitu cik. Kembali deui kana kelas masing-masing. Gitu Pak. Engke apa mun aya nu ngebut kitu, sing salamet, kudu teh kitu. Ibu modal siap lo. Itu Pak. Itu. Tah, urang teh kudu sing beda gitu. Da sabab urang teh keur ngeureuyeuh gitu Pak. Ngeureuyeuh urang robah, ngeureuyeuh urang evaluasi diri, ngeureuyeuh urang gitu. Merubah kebiasaan urang anu awon janten sae, ngerubah kebiasaan urang anu tadina urang goplah jadi hoyong emut ka Gusti. Tentuna eta tanpa bimbingan tinu jadi guru bakal hese. Moal bisa gitu sing ala kumaha ge. Pan teh pan urang teh dipatanggung jawabkeun. Urang ngaji ka saha? Tang teh tanggung jawab guru teh ti guruna beh dituna ti Imam Syafi'i, ti Imam Maliki, beh dituna ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulah ngarasa enjoy ya ibadah. Tanpa bimbingan mah tetep urang bakal hese. Tanpa bimbingan mah itu di antara mata urang teh terasa nyuwunkeun ka Allah teh. Hoyong dipendakeun jeung guru-guru mursyid gitu kan. Hoyong diteras dibimbing, diasupkeun kana barisan jalmi-jalmi anu selalu mengingat ka Gusti Allah. Nu mana eta teh pan hese gitu kirang-kirang mah di antawisna. Orang kaya. Dede. Lain udah. Oh, salah. Udah mah tuh. Apel. Eta doana teh bila mana lungsur ka bingung ka susah maka urang maca doa Allahu Rabbuna la syarika. Terus urang nyuhunkeun teh mana doa anu ku Kangjeng Rasul sok didoakeun mah tara panjang-panjang. Mana deui Allahumma inni as'alukal afiyah. Gusti abdi nyuhunkeun kasehatan lahir sareng batin. Pan ku sehat mah bisa ngalakukeun aktivitas. Nya, aktivitas dohir oge aktivitas batin. Da ku sabab sehat urang bisa ngalakukeun usaha dan lain sebagainya. Gitu. Ngan teu cukup sehat badan hungkul, sehat badan teu jadi alus bila mana teu sehat hate. Pesak Gitu. Sehat hate mah masing pesak garing oge gitu kan. Insyaallah moal logika jadi frustasi, moal logika. Nah berarti carana kumaha? Kumaha carana urang muatan ka diri urang pribadi jeung muatan ka keluarga urang. Budak boga kahayang wajah da budak. Ngan ulah jadi dicarekan cik mikir sia teh puguh keur kieu, tah ulah kitu gitu. Kumaha we? Ku urang dibere pelajaran sangkan ngarti kana kaayaan nu terjadi kudu nama kitu. Ieu mah kalau bebelakan dicarekan budak oge. Nyawa aing teh teu gawe sia teh. Gitu. Jadi arti kumaha? Kumaha carana urang niatan ka eta budak diberi pemahaman, sangkan paham,
sangkan ngerti karena anu tuju terjadi. Nah, janten deui ari ku ngaji mapan secara tidak langsung urang teh keur nyolehkeun keluarga. Lain nyolehkeun pribadi hungkul. Buah tina ngaji teh. Gitu. Budak urang teu ngaji, pamajikan urang teu ngaji, urang ngaji. Tah eta teh secara tidak langsung keur nyolehkeun keluarga. Da sebabna pan dicontohan. Gitu. Maka urang bersyukur ka Allah bila mana urang dikersakeun ngaji, bojo ngaji, budak ngaji eta teh nikmat anu tak terhingga gitu ti Gusti Allah teh. Sebab teu kasakur-sakur dipaparinkeun aku Gusti Allah. Untung urang jadi umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun jadi umat Nabi Musa geus kudu kumaha urang. Itu komo kalakuan urang lupa pika sebeuleun along gitu. Nabi Musa mah ambek gitu. Urang mah umat Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul mah nepi ka matak eueuh nabi anu seperti Rasul. Nabi ka ceuk Kangjeng Rasul sapaati li ahlil kabairi min ummati. Pertolongan kami pikeun jelema nu ngalakukeun dosa gede ti golongan umat kami. Dalam arti kumaha? Jelema nu dosa aya nilai iman ditulungan ku Kangjeng Rasul. Mata kacida bodohna urang dina sapoe saeuting kosong tina sholawat ka Kangjeng Rasul. Nu padahal sapaat pertolongan ti mantenna eta hungkul nu diandelkeun ku urang. Mun lain ngandalkeun syafaat Rasul, kelas urang mah hese rek salamet teh. Ngandalkeun ilmu hese, ngandalkeun amal hese. Tapi urang muntang basa ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang muntang ka Rasul, pan Rasulna tos teu aya. Beh dieuna urang muntang kanu jadi guru-guru, hakikatna pan urang muntang ka Kangjeng Rasul. Da guru teh nu mawa ajaran Kangjeng Rasul. Mata kacida balagana jelema anu teu berguru langsung ka Allah, langsung ka Rasul mah bisa sing aku mah gitu. Kembali pada Quran dan hadis teh tetep kudu berdasarkan pemahaman ti para ulama gitu. Dan moal bisa ngartian Quran, moal bisa ngartian hadis urang teh tanpa guru-guru mah. Teu disebut ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah teh midamel pada melan Nabi wal jamaah oge midamel pada melan sahabat. Naon nu dilakukeun ku Kanjeng Nabi jeung ku sahabat ku urang kudu dilakonan tah eta ngaranna ahlus sunnah wal jamaah. Ulah sapertos nu sanes, matak aya khawarij kumaha? Eta mah nuturkeun Sayyidina Utsman, tapi teu nuturkeun kanu sanesna. Khawarij. Atawa Syiah cintana ka Sayyidina Ali hungkul eta mah urang mah sadayana. Kangjeng Rasul oge ka sahabat anu opat Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Eta dina gambaran sahabat ge pan urang teh geus diajarkeun. Sayyidina Umar teh tarina teh ngewa ka Nabi. Bahkan geus kungsi mawa pedang ditanya rek ka mana Umar, rek menggal sirah Rasul. Tapi buktina jadina kumaha? Makamna berdampingan jeung Kanjeng Rasul. Urang ayeuna aya nu ngewa nu teu ngadukung bisa jadi engke mah jadi pendukung. Bisa jadi engke mah nu ngabantu nu mikanya. Bandungan we gitu maksudna teh. Dalam arti ulah waka menyimpulkan tuh situ keheul ka urang. Bisa jadi engke mah jadi penolong urang. Gitu. Sayyidina Umar teh kapungkur mah kitu sateu acan masuk Islam. Matak Sayyidina Ali mah beda hiji panggilanna teh karramallahu wajhah eta mah. Sabab naon? Sahabat nu sanes mah kantos ibadah kasalian ti Allah. Sayyidina Ali mah ti alit oge langsung tos nyepeng Islam. Mata karramallahu wajhah. Naon sababna dimuliakeun wajahna? Sabab wajahna teu kantos diangge ibadah kasalian ti Allah. Sayyidina Umar kapungkur kantos. Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar gitu. Sayyidina Ali mah henteu. Golongan Islam, golongan ahli surga, nu panggeulana di surga ti golongan budak, nyaeta Sayyidina Ali. Da Sayyidina Ali mah ti alit imanna ka Gusti Allah teh ka Rasulna teh. Gitu. Matak Sayyidina Ali mah sahabat pang anom-anomna. Jaba sahabat, jaba minantu. Sayyidina Ali teh pang cerdas-cerdasna. Pang bageurna Sayyidina Abu Bakar, dermawan. Pang tegasna Sayyidina Umar. Itu. Pang cerdasna Sayyidina Ali. Sayyidina Utsman termasuk dermawan eta ge. Sayyidina Utsman kakantun berjamaah asar sakali
Gitu. Kebonna diwakafkeun. Kakantun salat asar berjamaah sakali. Aing teh katumpul ku kebon korma ieu teh. Maneh anu nganungkulkeun urang teh dijual, diwakafkeun. Sayyidina Utsman eta mah. Ai Sayyidina Pariman mah duka. Beda-beda gitu urang mapan katinggalin salat hari-hari. Tah eta penyakit urang teh. Urang mah katinggalin salat, lain katinggalin salat, tinggalin berjamaah. Urang mah tinggalin salat ge. Tara sedih gitu. Tah eta penyakit urang teh. Gitu. Jadi eta mah kembali di ka urang masing-masing tuh kudu kabaturkeun gitu. Cik kira-kira bila mana datang waktu berjamaah urang kumaha? Da ieu mah caket ka masjid ge dadah we ka masjid teh. Di langkungan nih masjid teh tara dilebetan. Dadah gitu ka masjid teh. Padahal caket gitu. Leheung nu jauh leheung gitu. Lain hade leheung gitu. Da deket kabeh da ieu mah. Deket kabeh. Da ieu mah aduh masjid teh di dadahan we humpul. Jadi atuh. Sayyidina Utsman di ka kitu nah. Ieu mah urang mah ngawiwirang karep we ieu mah gitu. Da urang mah hare-hare. Mas, ieu mah tinggalin berjamaah tinggalin salat. Urang mah bari nyalse, bari sehat datang waktu adzan engke keneh wae. Ku pede na teh gitu. Atuh da urang teh teu bisa jiga Sayyidina Utsman mah da hartana ge teu sarua jiga Sayyidina Utsman. Dalam arti kumaha? Ulah urang nepi ka katungkul kana perkara nu diwajibkeun ku Allah kusabab urang ngurus sesuatu. Ulah jual babalagaan, buka toko, tinggalin salat berjamaah jual tokona. Iman nasarwa tuh jeung Sayyidina Utsman gitu. Ieu babalagaan. Gara-gara ngajagaan toko aing tinggalin berjamaah. Jual kabeh ulah kitu. Gitu diantos teh. Da iman ge pantes sarua jiga Sayyidina Utsman gitu urang. Da arti kumaha? Dirobih salit-salit gitu. Da urang ge kabeh insyaallah nya sok hanyakal. Urang ge sok hanyakal pan nya lamun tinggalin berjamaah sok hanyakal. Oh sok heuh kira teh kitu deui we. Eta penyakit urang teh gitu. Matak atuh pantes lamun teh mau loba kasusah kabingung ge da urang kana hak Allah hare-hare. Menyesal sementara. Mending keneh gitu. Sayyidina Utsman mah masyaallah tabarakallah 2/3 kebona langsung diwakafkeun sabab ngaganggu kana berjamaah. Tong mas. Sayyidina Utsman kade mah gedang. Sayyidina Iman. Sayyidina Abu Bakar, sahabat golongan anu paling sepuh. Pangsepuhna mimiti lahir nepi ka poe kiamat dibandingkeun jeung iman Abu Bakar moal ngelehkeun saeutik oge. Kemawi disebutna Abu Bakar As-Siddiq. Itu. Abu Bakar As-Siddiq nu panggeulana iman kana peristiwa Isra Mi'raj. Langkung ti kitu ge abdi mah iman. Ngan lain soal ucapan iman mah kade. Gitu. Ai ucapan mah kabeh ge ngaku iman. Teras teh saja binati iman aya kaistimewaan anu ku Allah dipaparinkeun ka Sayyidina Abu Bakar daripada ka makhluk anu sanes. Sayyidina Abu Bakar gaduh putri Siti Aisyah ditikahkeun ka Kangjeng Rasul. Jadi sahabat Rasul nu opat teh 2 mertua, 2 minantu. Mana mertuana? Sayyidina Abu Bakar, putrina nyaeta Siti Aisyah. Ditikahkeun ka Kangjeng Rasul. Tuh, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman mah 2/3, ka Kangjeng Rasul teh hartana teh. Sayyidina Abu Bakar mah sadayana nepi ka putri isina ge dipasihkeun. Teu dipasihkeun ka nu sanes. Yang gitu deh. Anu teu ningalina naon gitu. Wah, ieu mah getol ngaji getol berjamaah cenah gitu. Bikeun. Jadi urang teh ulah dijadikeun perbandingan, ulah jadi keki gitu. Lamun teh mah naon da benten panilai keimanan lagi. Nu diteangan teh nu penghasilan dan lain sebagainya heukeun we beda paningali gitu. Da sebab beda kualitas keimananna. Jadi pesantren. Nu mawi junjunan teh marentahkeun ka urang teh milari pasangan teh anu kupu. Kupu teh kumaha? Teu memberatkan ka urang. Lain keluarga beliau gitu. Sarua jeung urang lah.
si gesit irit gitu. Apakah tepati gede tapi gesit gitu karena nyumponan ka pangaputus salaki teh gesit we pamere saeutik ge. Nu kitu teh kan masih gesit irit. Geus nu kitu ahli surga gitu tah. Pan aya lalaki mah pan licikna teh kitu. Ai sorak tarik gitu kan nya. Ai sorak tarik ai pamere leutik. Nu kitu mah lalaki tidak tahu diri. Sorak mah tarik pamere leutik. Si gesit irit teh tak eta, si gesit irit Mas masih gede sih. anu maharna teu pati gede. Jeung teu loba nungtut. Nah, maka itu urang sadayana diparentah ku Allah teh gitu. Matak bahasana ge neangan cenah kitu pasangan teh anu mana lamun dina mas kawin anu teu memberatkan ka urang jeung teu ngahinakeun ka awewe. Teh kudu iman, kudu ridho, satu sebu ge kudu daek gari maksa. Cik atuh sing karunya. Jadi nu tidak memberatkan ka urang oge teu ngerakeun yang ka awewe jeung keluargana. Kan gitu diantaisna teh. Urang ku ngaji mapan, urang gaduh putra, tuluy teh aya tikahkeun jaba istri. Terus-terusan berarti ilmu teh. Urang butuh kana ilmu teh. Urang gaduh putra pameget, gaduh putra istri, bade istri bade pameget, eta pang sae-saena munggu abdi. Pan menta mah kitu, nu nyaah, nu perhatian gitu pan nu iman. Tanu beratna jeung lalaki teh itu. Tugas ka bojo jeung ka anak teh sanes ngan sekedar kebutuhan tuangeun anggean jeung tempatna, tapi mawa iman ka Allah. Nah eta nu sesahna. Ku urang teu dibawa, atuh titipkeun. Ku urang teu diwarak tentang keimanan, keislaman atuh titipkeun. Gitu ulah babalagan ku nyalira henteu dititipkeun henteu. Itu diantarusna teh. Maka anugerah anu luar biasa ketika urang ku Allah masih dikersakeun ngalaksanakeun kada perkara anu diparentahkeun ku Gusti Allah. Ieu teh pan mangrupikeun nikmat gitu. Ngan aya nu geus ngarasa ieu teh nikmat, aya nu can karasa mungkin Pak. Gitu. Nikmat salat teh. Urang karasa nikmat can salat. Sanajan can karasa nikmat tong eureun salatna. Gitu. Tong eureun salat can karasa nikmat. Nikmatna ibadah, ku batur mah pan geus karasa gitu nikmatna ibadah. Nya sapertos urang mun geus ngarasa nikmat kana sesuatu pan hoream eureun. Dan nikmat teh ya gitu. Tapi mun teu nikmat selera teu gitu urang teh kana ibadah teh gitu. Sesuai teh jeung selera urang gitu. Selera urang teh apakah ibadah, apakah naon gitu Pak. Dimana urang diparingatkeun nu mawi saur junjunan isma sita fa innaka mayyitun. Hirup sok kumaha maneh ngan sing inget fa innaka mayyitun. Engke aya balitungan, engke aya babalesna. Jeung sing inget maneh bakal mau. Sok rek edan rek kumaha keur hirup mah sok we. Gitu ngan sing inget fa innaka mayyitun. Anjeun teh mayyit, anjeun teh maut gitu Pak. Ma aing we sia-sia aing hok mah angla keur hirup mah ngomong gitu. Yang sing nyemut fa innaka mayyitun. Nah, jadi urang keur menuju untuk kembali ka Gusti Allah. Nu mawi saur Imam Syafi'i, jalma nu hebat mah bisa maot memeh maot. Bahkan geus asup di kubur memeh asup ka kubur. Dalam arti ngaraksa, ngajaga kana tiap ucapan tingkah paripolah teh gitu. Urang ge pan duka geus sabaratus kali menghadiri kematian. Gitu. Tapi da teu jadi ibroh. Da di makam geus seseurian Bahkan ngagalina eta teh gitu. Terus kunjungna teh. Teu jadi itibar eta teh gitu. Teu jadi itibar. Bari ngagali teh bari hareureuy, bari silisiku gitu bari bari sapi. Teu jadi itibar. Maka nya punten-punten gitu. Anu menghadiri kematian, ge rupa-rupa. Aya nu iktibar teh ngalap contoh, aing bakal gitu, irha waktuna dan lain sebagainya. Aya nu ngadon gitu kadinya. Ngadon heureuy, ngadon dahar, ngadon ngopi gitu pan. Tujuanna teh gitu. Maka asa aya riwayatna gitu, nu hadir di pemakaman gitu. Tapi henteu jadi iktibar. Henteu jadi iktibar. Komo kalah ngaguguyonkeun ka mayitna deui.
Tah eta ciri hate urang aya nu koslet nah jadi ka kitu. Hate urang naon sababna? Eta kajadian anu geus nyata bari jeung hareupeun panon. Gitu maksudna mah. Henteu jadi teu jadi itibar. Itibar teh mana ngalap contoh. Gitu. Komo kalah tata rucingan mah gitu. Ieu mayit engke naon kumaha wah kalah deureuykeun gitu. Minimal kumaha gitu di antawisna. Mata kunaon diparentahkeun jarah. Jarah teh tujuanana urang ngalap iktibar, urang bakal kitu. Jeung dipan ari para walina Allah mah masing tos ngantunkeun oge maka ka para walina Allah mah ulah nyangka maot eta mangan pindah tempat. Da masih merhatikeun ruhna masih aya. Mata tingali di panjarahan-panjarahan kabeh kaberkahan. Nu dagang lobanya, nu parkir dan lain sebagainya. Berkah saha tah? Berkah nu maot. Urang hirup teu mere berkah ka batur teh. Para ulama mah tos ngantunkeun tos ngalih alam ge mere kehidupan, mere ke ekonomi kanu sanes teh. Itu mah we urang mumpung jumeneng keneh ku Allah masih keneh dipaparinan kesempatan berupaya teras urang hoyong janten jelema anu urang aya di mana we ge jadi berkah yang sekitar teh kitu. Tinggal para wali banyak di jarahan. Terus di jero makam teh pan aya nu keur tahlil, aya nu keur kakarat nangtung, aya nu keur maca salamullah ya sadat. Pan teu jadi para saya sambilan ngahiji. Suka dia cukup dikir heula gandeng urang dikir heula. Oh, kan masing-masing. Karak datang penghormatan salam, aya nu keur ngadua, anu keur tahlil. Nya bisa ngahijikeun anu beda, tos ngantunkeun eta teh. Komo sama sahirupna. Tah moal bisa kitu para kakasih Allah lamun keur hirupna tara kitu ka batu. Jadi ulama wali nalika ngantunkeun age masihan kamanfaatan kaberkahan ka lingkungan sekitar. Nu dagang loba nya itu, nu dagang teh boga anak pamajikan, nu parkir dan lain sebagainya. Dengan sok aya di ngamanfaatkeun ketika kitu teh. Di tiap panjarahan teh loba gitu buat tinggal jalan mau ngetot teh gitu kan. Sian. Si Beben mah cerdas, si Benyol mah bersejarah ka Cirebon. Atau nu nutur mementa ku si Beben meuli balik, pan malik aing menta cenah. Udah si Beben. Asli eta mah kisah nyata. Mana mintaan ku batur cenah. Aing itu menta ka maneh. Aya kitu si Benyol tah. Tah eta. Ngan lamun rek kitu urang ge sensi ikhlas we mata persiapan ti memehna. Komo apal dan lain sebagainya mah gitu kan. Udah mungkin meureun pencahariana kitu gitu. Mata kitu ge gitu. Geus teh husnudon lah. Ku husnudon mah beres naon ge. Ku husnudon mah ieu mah suudon we gitu ayo. Itu dianteusna teh ta eta. Nu mah we wala tahsabannal ladina urang ulah nyangka ka para wali tos ngantunkeun teu mere manfaat. Justru leuwih jelas. Maka mun urang jarah salah tujuan ka uningan ku ahli ku sohibul makbaroh mah. Sia mah tujuanna lain ka Allah, cenah kalah hayang anu. Mata teu diijabah. Jadi ka uningan, mata tingali lamun urang ningali para ulama turunanana da ku sabab adab didikanana. Sapertos di pelosok Busmi para putrana mun jarah ka makom bapa teh ngorondang ti jauh keneh teh. Da yakin ningali Mas jadi kolot. Ngorondang ieu mah. Urang mapan ka tempat jarah wali ge lege gue. Da teu apal adab-adabanana. Ieu mah kot ka ngorondang ka makam bapa teh. Ya sebabna yakin ningali ari kakasih Allah. Ti jauh keneh ting ngorondang masih siap. Matak sok aya nu video pesantrina teh pan dipostingkeun. Cek nu teu ngarti mana naon cenah kikituan. Pan kitu nu teu ngarti. Tapi nu ngaji mah adab-adaban nepi ka kituna gitu. Sebab naon tadi teh ya da maot teh jasadna. Daruhna mah masih merhati katingali urang jarah ka uningan, urang ngintunan, urang sedekah atas nama anjeunna ka uningan. Gitu. Nu mawi urang nyuhunkeun ka Allah teh hoyong dipapanan rezeki istiqomah jeung rezeki bageuran. Rek ka dulur, rek ka batur, rek ka papada atau bahkan ka sato oge gitu diantos. Gitu. Sedekah we niatna. Disedekahkeun gitu. Dihawalkeun dan lain sebagainya. Nu mawi gitu.
kacida gitu nu jadi budak kuat kate sanggup berkorban ka indung bapa nu geus eueuh teu berani berkorban anu mana pengorbanan indung bapa mah pan jelas luar biasa ka urang teh atuh berkorban nginjem rek ngayakeun hawa mah tong era tadi jamin ku Allah ge da nginjemna ge jang anu pan ka ulinga ku Allah teh gitu jang naon teh nu mana da nginjem ge lain jang kepentingan pribadi gitu di antarusna teh urang ngayakeun dan lain sebagainya alitan we teu sanggup menang batur loba atuh sok anak incu pamajikan kabeh bareng ieu mah da mandang henteu keluarga henteu cek urang teh yap jang ka budak kabeh riungkeun simpen cai tawasul hadoroh dan lain sebagainya pan geus dibejaan ku guru ge kata carana teh oh aya rezeki leuwih hayang ngundang guru hayang ngundang tatangga batur sok kitu ge dalam arti kade ulah jadi ayeuna beban gitu jangan anu dikantunkeun teh ulah jadi beban panu ditinggali ku batur mah keur maka musibahan coba kudu tahlil kudu anu kudu biaya wah sanes kitu hartosna itu diantarosna mawil nalika urang ngantunkeun amal urang bakal putus kecuali 3 perkara sedekah jariah ilmu anu manfaat jeung budak anu saleh urang sadayana sing direjekian anu tilu ieu sing direjekian anu tilu ieu urang pemeutik hate da urang keur hirup keneh sagala kemungkinan bisa terjadi itu diantulis teras urang evaluasi diri teras urang revolusi diri urang tina aon kana sae tina kedua kana rajin yaitu tina wegah kana ibadah yaitu tina maksiat kana taat sebab gampileun Allah mah ngarubah urang ngarubah kebiasaan urang ngarubah tingkah urang anu awon pan eta nu disuhunkeun urang mah teu leuwih itu teu kirang teu langkung eta anu disuhunkeun teh pan nyuhunkeun sehat badan nyuhunkeun sehat hate ulah terus nyuhunkeun sehat badan tapi poho sehat hate ulah terus nyuhunkeun rezeki dohir tapi poho rezeki batin gitu di antara amalan rezeki batin nyata ilmu itu maca Quran sedekah eta amalan batin maca Quran da urang teh can lancar terus diajar terus gitu ngeureuyeun sekedap deui urang rek puasa gitu pan silih lubarkeun silih hampuraan gitu pan urang teh da urang teh tidak bisa menutup kemungkinan pasti urang boga dosa ka batur pasti urang boga salah ka batur teu aya salahna lamun teh mah urang lulubaran menta hampura kan gitu silih doakeun silih hampura tu silih lubarkeun teh dina setiap saat da urang pan gorengna di setiap saat urang teh gitu jadi menta hampura lagi dulu setiap saat gitu urang era menta langsung ka jelemana ka Gusti Allah atuh Gusti da isin da bitrek menta hampura fungsi anu kasih anu ya era pan lamun langsung mah bisi era mah langsung ka Gusti Allah matak istighfarna astagfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil hukukil wajibati alayya Gusti hapunten abdi jeung jalmi anu aya hak kitu abdi ka eta jalmi urang bisi kungsi dolim ka batur hegeus maot urang teu kungsi menta hampura urang kungsi dolim ka batur hegeus pindah dan lain sebagainya geus teu kajangkau ku komunikasi gitu pan urang ngadeukeus ka Gusti Allah gitu diantois teh dina sasi saban ieu urang sing diberkahkeun sadarupina oge sing diduhikeun kana sasi Ramadan urang sing direjekian ibadah dina sasi Ramadan sing direjekian kaikhlasan kasabaran urang oge keluarga urang oge wargi urang sadayana wallahu a'lam bishawab subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik itu anu kapihatur hapunten anu kasuhun mudah-mudahan sagala rupi pamaksadan urang anu sae munggu Allah sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala oge iman urang sing dijaga ku Allah sing ditingkat-tingkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala ibu rama urang guru-guru urang anu araya keneh sing diparanyangkeun miswana sing disarehatkeun salirana sing dirijian ibadah usul ka Allah Subhanahu wa taala ibu rama urang guru-guru urang anu araya keneh sing diberkahkeun miswana sing diberkahkeun miswana sing dirijian ibadah usul ka Allah Subhanahu wa taala oge rumah tanggi urang sadayana pakasaban urang sadayana sing diberkahkeun sing aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala al-fatihah alhamdulillah
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.